Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa hukiya sareng dihikayatkeun naon anna Mutarrib bin Abdillah ibn Sikhir rahimahullah. Sayaktosna Mutarrib bin Abdillah bin Sikhir rahimahullah. Nazaro eta ningali itu Mutarrib ilal Muhallab bin Abi Sufrah ka Muhallab bin Abi Sufrah. Wa alaihi sareng eta tetep ka itu Muhallab hullatun ari pakaian yashabuha anu ngagusur itu Muhallab kana hullah. Wa yamsi sareng leumpang ieu Muhallab al khuyyala anu saperti jalma anu gumede. Faqala teras nyarios ieu Mutarrib, ya Aba Abdillah, hei Aba Abdillah, ma hadhil misyatu, ma ari naon hadhil misyatu eta ieu tingkah lempang allati anu yubghiduha mikangewa atawa ngambek kana ieu lati sallallahu Gusti Allah wa rasuluhu sareng rasulna Allah. Faqala teras nyarios al muhallabu Muhallab, ama ta'rifuni nahan teu nyaho anjeun kakuring. Faqala teras nyarios ieu Mutarrib, bala kantenan a'rifuka nyaho kuring ka anjeun. Awwaluka ari mimiti anjeun teh nutfatun eta cai mani madiratun anu ngageuleuhkeun. Wa akhiruka sareng ari akhir anjeun teh jipatun eta bangke qadiratun anu kotor. Wa haswuka sareng ari beuteung anjeun fima eta tetep dina jero beuteung pima dina perkara baina zalika di antarana itu wahsyuh baulun eta cikiih wa adiratun sareng gegeuleuh. Pataroka tuluy ninggalkeun saha al muhallabu Muhallab masyatahu kana tingkah lempangna Muhallab tilka anu itu. Wa an Umar bin Sabbah katampi ti Umar bin Sabbah qala nyarios ieu Umar bin Sabbah kuntu kabuktian kuring di Makkah eta di kota Mekah baina Sofa di antara Sofa wal Marwata sareng Marwah wal Marwati sareng Marwah. Faraaitu tuluy ningali kuring rajulan kahiji lalaki raqiban anu numpak bagelatan kana bigol. Wa baina yadaihi sareng eta tetep di hareupeun itu rajul gilmani ari gilmanun ari pirang-pirang pembantu. Wa iza sareng dina nalika raaitu hum ari itu gilman hum ari itu rajulah yu'annifuna eta anu kasar annasa ka manusa. Qala nyarios ieu Umar, sumauntu tuluy balik kuring ba'da hinin dina sababaraha waktu pada khotu tuluy asup kuring alal jisri ka luhureun jembatan. Fa iza nalika dakhaltu ana ari kuring birojulin eta papangih jeung hiji lalaki hafin anu nyeker hasirin anu nutupan sirahna tawi li sya'ri anu panjang rambutna. Qala nyarios ieu Umar, paja'atu tuluy ngajadikeun kuring angzuru ningali kuring ilaihi ka itu rajul wa ata'ammaluhu sareng mikir-mikir kuring ka itu rajul. Faqala tuluy nyarios itu si rajul li ka kuring, ma laka tangzuru ilayya, ma ari naon laka eta tetep ka anjeun tangzuru ningali anjeun ilayya ka kuring. Faqultu tuluy nyarios kuring lahu ka itu rajul, sabahtuka bi rajulin ra'aituhu bi Makkah. Sabahtuka nyarupakeun kuring ka anjeun bi rajulin ka hiji lalaki ra'aituhu nu ningali kuring ka itu rajul bi Makkah di kota Mekah. Wa wasabtu sareng nyipatan kuring lahu ka itu rajul teh asifata kana sifat. Faqala teras nyarios itu si rajul li ka kuring, ana ari kuring zalika rajulu eta itu lalaki. Faqultu tuluy nyarios kuring, ma fa'alallahu bika, ma ari naon fa'ala eta anu midamel sallallahu Gusti Allah bika ka anjeun. Faqala teras nyarios ieu si rajul, inni tarafa'tu fi maudiin yatawaddu fihin nas.
Ini sayaktosna kuring tarofa'tu eta gumede kuring. Fi maudiin dina hiji tempat yatawadhu anu tawado fihi dina itu maudi saha nasu manusa. Pawadhu'ani tuluy nyimpen ka kuring sa Allah Gusti Allah. Haitsu yatarafa'u nalikana ngangkat atawa ngangkat saha nasu pirang-pirang jalma. Wallahu a'lamu bissawab.